Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Muhtarul Ahadis bagian hadis ka-311. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan. Inna ahadakum saenyana ari salah sahiji aranjeun kabeh yujma'u eta dikumpulkeun naon kholkuhu asalna itu ahad fi batni ummihi dina patuangan ibuna itu ahad arba'ina dina 40 naonana yauman poena nutpatan eta cai mani sumaya kunu tuluy bukti itu kholku alakotan eta getih kimpel misla dalika kalayan seperti itu arba'ina yauman sumaya kunu tuluy bukti itu kholku mudgotan eta daging kimpel misla dalika kalayan seperti itu arba'ina yauman sumaya basu tuluy ngutus saha Allah Gusti Allah ilaihi ka itu ahad malakan ka malaikat wa yumaru jeung diparentah itu malak bi arba'i kalimatin kalawan 4 kalimah wa yuqalu jeung diucapkeun lahu ka itu malak naon lafad uktub amalahu uktub kudu nuliskeun anjeun amalahu kana amalna itu ahad wa rizqahu jeung kana rizkina itu ahad wa ajalahu jeung kana ajalna itu ahad wa syaqiyun jeung cilakana au sa'idun atawa bagjana sumayun pahu tuluy ditiupkeun pihi dina itu ahad di itu ahad naon arruhu nyawa fa inna rajula dasanya nahi jilalaki minkum ti antara aranjeun kabeh la ya'malu eta yakin amal itu rajul bi amali ahli jannati kalayan saperti amalna ahli surga hatta ma yakunu sehingga yen bukti eta tetep bainahu antara itu rajul wa bainaha jeung antarana itu jannah naon illa dhiraun kajaba sasiku payasbiqo tuluy mihlaan alaihi kaitu rojul naon alkitabu tulisan payamalu mangka amal itu si rojul bi amali ahli nari kalayan amal ahli naraka payadukulu mangka asup itu rojul an naro kana naraka wa ina rojula jing sanya nahi jilalaki ya amalu eta amal itu rojul bi amali ahli nar kalawan amal na ahli naraka hatta mayakun sehingga yen bukti eta tetep bainahu antara rojul wa bainaha jing antara na itu nar naun illa dhiraun kajabasasiku payasbiko tului mihulaan alaihi kaitu rojul naun alkitabu tulisan takdir atawa catatan payamalu tului amal itu rojul bi amali ahli jannati kalayan seperti amalna ahlu surga. Payadhulu mangka asup itu rojul al jannata ka surga. Rawahu al Bukhari wa Muslim. Inna syaitona sainyana ari syaitan kola eta ngomong itu syaitan wa izzatika ya Rabbi la aborohu uwi ibadaka. Wa izzatika jeung demi kaagungan wa izzatika demi kaagungan Gusti ya Rabbi duh pangeran abdi la abrohu teu moal eureun-eureun ugui eta ngalacutkeun kami ibadaka ka hamba Gusti madamat salagina langgeng naon arwahuhum nyawana itu ibadik fi ajasadihim bina jasadna itu ibadik faqala tuluy ngadawu saha ar-rabbu pangeran wa izzati demi kemuliaan kami wa jalali jeung keagungan kami la azalu moal eureun-eureun kami aghfiru eta ngahampura kami lahum ka itu ibadik mastaghfiru salagina menta pangampura itu ibadik ni ka kami rawahu Ahmad an Abi Sa'id. Inna solihina saenyana ari pirang-pirang jalma anu saroleh yusaddadu eta dibeungkeut cobaan saha alaihim itu solihin wa innahu jeung saenyana kalakuan la yusibu eta henteu keuna mukminan ka jalma nu iman naon nakbatun tojosan min syaukatin tina cucuk pama fauqaha tuluy saluhureunana itu syaukah
illa hutot kajaba di lebur an huti itu si mukmin bihaku sabab itu nakbah naon khoti atun kasalahan warupi ajang diluhurkan lahu pikan itu mukmin bihakalawan itu nakbah naon darajatun hiji darajat. Rawahu al Baihaqi an Aisyah. Inna sodakota sanyana ari sodakoh la tutufi'u eta yakin maruman itu sodakoh an ahli hati ahlina itu sodakoh harrol kuburi kana panasna di jero kubur. Wa innama yastadilu jeng pasti nangiyuhan saha al mu'minu jalma anu iman yaumal kiamati dina poe kiamah fidhilli sodakotihi eta tetep dina iyu sodakohna itu mu'min. Rawahu atau broni an Uqbah bin Amir. Inal abda sanyana hiji jalma laya takallamu eta yakin ngomong itu si amdun bil kalimati kana hiji kalimah min ridwanillahi tina anu dipikarido ku Allah layulki tahanteni bakun itu abdun laha karana itu kalimah balan karena balukar atau balai bal yarfa'u yarfa'u illa yarfa'ahullahu kajaba ngaluhurkan ka itu abdun saha Allah Gusti Allah bihaku itu kalimah darojatin karena pirang-pirang darajat. Wa innal abda jingsanyana arihi jalma layatakallamu eta yakin ngomong itu si amdun bil kalimati kana hiji kalimah min suhtillahi tina anu dipika benduku Allah layulki tahanteni bakun itu si amdun laha karana itu kalimah balan kana balukar yahwi kajaba asuk itu si amdun biha kalawan sabab itu kalimah fi jahannam pi jahannama dina naraka jahannam. Ruwahu Ahmad. Inna rojula sanyana hiji lalaki layak malu eta yakin amal itu si rojul amal ahli jannati kalawan seperti amalna ahli surga fima dina perkara ya bedu anu tembong itu umalin nasibikan manusa wahua bari ari itu rojul eta min ahli nari ti ahli naraka. Wa inna rajula jeung sanyana ari hiji lalaki la yamalu eta yakin amal itu rajul amala ahli nari kalawan saperti amalna ahli neraka pima dina perkara ya bedu anu tembong itu umalin nasibikeun manusa wa huwa bari ari itu rajul eta min ahli jannati ti ahli surga. Rawahu al Bukhari wa Muslim. Inal abda sanyana hiji jalma la ya'malu eta yakin amal itu si abdun addan ba kana hiji dosa fa idza dzakara tuluy di mana-mana ingat itu si abdun hu kana itu zanbu ahzana tah merihatinkeun atawa tah nalangsa itu si abdu hu kana itu zanbu atawa ahzana tah nganalangsakeun itu zanbu hu ka itu si abdu. Wa idza nadzara jadi mana-mana ningali salu Gusti Allah ilaika itu abdu qad ahzana nyata geus merihatinkeun itu zanbu hu ka itu si abdu ghafara tah ngahampura Allah lahu ka itu si abdu ma kana perkara sonaan geus migawe itu si abdu qabla ayyahuda dina samemeh yen nyandak Allah fi kafaratihi dina kifaratna itu si abdu bila salatin kalawan tengah deken salat wala siamin jeung teu puasa. Rawahu Ibnu Asakir an Abi Hurairah. Innal ghadaba sanyana ari ambek eta minas syaitani ti setan wa inna syaitana jeung sanyana ari setan khuliqa eta dijieun itu setan minan nari tina seuneu wa inna matutfa'u jeung pastina dipareuma naon annaru seuneu bil ma'i ku cai fa idza ghadaba mangka di mana-mana ambek saha ahdukum salah sahiji aranjeun kabeh falyatawaddo mangka supaya wudu itu si ahad. Rawahu Abu Dawud. Inna habba ibadillahi sanyana aripang dipika cintana pirang-pirang hamba Allah ilallahi munggu Allah eta ansohuhum pang ahli ngana sehatanana itu si amduli ibadihi ka pirang-pirang hamba na Allah. Rawahu Ahmad. Inna arwahal mu'minin sanyana ari arwahna pirang-pirang jalmanu iman fissamai di langit asabi eta di langit Fisamai di langit asabiati anu katujuh yang zuruna eta ningali itu mukminin ila manazilihim kana pirang-pirang tempatna itu mukminin fil jannati di surga. Rawahu Adailami an Abi Hurairah.
Wallahu a'lamu bissawab.